Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring hangkeurkeun salam kasadayana anu parantos ngayogikeun waktu pikeun ngadengikeun presentasi ieu. Puji sareng syukur ka Gusti Nu Maha Kuasa anu parantos masihan kesempatan ka urang sadayana. Pikeun kempel dina ieu kesempatan nu mulia. Dina kesempatan ieu simkuring bade macakeun hiji sajak dina basa Sunda nu judulna Gunung Nu Ngajaga. Mugia sajak ieu tiasa janten inspirasi jeung janten bagian tina palestarian budaya Sunda. Anu kaada mulyana. Hayu urang sami-sami ngadengikeun. Gunung jangkung ngajangkung luhur. Ngajaga lembur, ngajaga rahayu. Kuring neuteuh, hate ngarasa leueur. Ngadenge sora angin dina peluk nu jempling. Cai ngalir tina luhurna. Ngabeber berkah kasabadeureun sasatoan hirup sauyunan jeung tatangkalan nu marengan. Gunung ajeun teu pangajeun, ngajarkeun leuleus jeung tatag. TPU sakadar batu jeung taneuh, tapi jiwa nu ngajaga alam. Sakitu sajak anu parantos ka simkuring bawakeun. Mugia isina tiasa masihan arti, rasa, jeung pangajaran pikeun urang sabadayana. Hatur nuhun kasadayana anu parantos ngadengikeun kalayan sapina hati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui.